Dem amat ya cuaca. Kehandap cai. Kaluhur sawah. Geus pokona nikmat bae di sawah mah pamikiran ge eueuh. Komo mun hees mah ieu tibra jigana. Bunga amat ya hirup kepelakan ayah jagong tinggal ngala kacang tinggal ngala kurang deui ieu dengan hiji ya kurang nama kurang ayang ieu ribut ayang ieu urek ke sawah barbar lain ya perasaana banget teh goreng-goreng teh ini laku-laku kurang jampe gitu ya jeung Jeffrey Nicole gantengan kana aing jiganap paling bonteng aing keur lapar kieu boga sahanya bontengna eta nina kadongna yeuh keur lapar kieu mah ai pangbogana ieu kadongna keur molor ieu ieu bener aing keur molor ieu mending kana di jailan kau yang ngerasa di jailan pak kurang meureun mang kami izin maling bonteng teuing geuh pokona bontengna ku kami dipaling mang kamana bonteng na ing perang geus paeh kieu aduh anya hayang bonteng anjay kabeneran ieu aya hiji ku aing alam mendingan anjay nemu yang nama nu leutik aing keras udah gitu ya nu hayang anya hayang ieu aya hiji aing leutik teuing ngaranna udah gitu ya di ayah hiji wake amat ieu ngeleyeup deh aing di saung aduh capek jigana makaya ieu kieu nya hirup susah capek kumakaya bae penghasilan mah teu sakumaha sabenerna mah karena kebutuhan ieu terpaksa jadi tani saha eta nu ngarencong bae paling bonteng meureun dah kieu teh dek busung eta nu maling bonteng ngeceng ala bae bonteng ieu beakeun kabeh teh nu leutik na loba hakan ku sia bawa ka imah ikhlas aing mah pan eta bogana bager amat aing merada-rada curiga eta ieu kabang bogana kumaha bonya bogana ieu aing rada-rada sieun ngakana ge aing tapi terpaksa aing lapar ya aduh aing bodoh teh ini ke kami dibeakeun mang bontengna mang nuhun keun eta ceng beakeun kabeh eta keun eta mabok eta jigana magoler tenang aing nyemprot kamari di ala asta si budak eta ku lapar-lapar buat beak bonteng geus disemprot keun mabok eta teler jigana eta ke kita di parangsata nu maling bonteng lewat deui yakin aing mah mabok eta jigana mah si budak tong teangkeun heun poe si mabok beneran di aing jadi pelaku ieu kieu carana sebuah aing balik Gani yang lilit amat sih. mana si budak eta lumpatna eueuh ih jalan ka dieu ieu molos
Aing kira aing mabok di jalan itu si budak. Bedus doang dia. Aya itapak nam ka dia ieu. Mabok di jalan babo eta. Iya aya tapak nam ka dia. Tuh. Di jelema ngagoler yuk. Bu aing kumaha ieu jelema bu anak batur. Budang ceng. Sudah. Pae ieu jelema anak batur yuk. Kayak aing minta tulung heula nih ka si budak nu mandi. Kalau jalan kan. Ya, tutup aja. Harus jadi. Ayo jadi. Woi, oi. Nah, Bang. Kita tulung. Ayo tungguan lagi tuh. Anak batur mabok. Gitu. Oh, tinggal ampunan gua eta mah goler di tengah sawah aja Bang gua. Ayo. Mana? Yo, di dia ya, ayo Kang. Mana, Bang? Iya yo, di dia yo. Pada batu aja. Ih, jelema halaeun deh. Iya Kang, kita dina mo maling bonteng aing. Atuh mabok punya disemprot ku aing. Kalah mabok dulu jeleman. Enggak saya mending gotong bela aing. Mending gotong aing aing. Anu pega. Diam sempit aing nyom. Yang lengan Kang, kami sipun aing jalan. Lain dia gede amat nah. Berat ya, bedul dong. Ih, kumaha ieu? Tenan ya. Makan kurang ya. Ya, baik Kang. Ya iya dia mah motor sih kan we. Oke, Cik kurang mah mending bang mereka cai. oh si sadar Ayo garagas. Ainan.